Mali, mali warana.
rukun hirup nu utama walas asik kesesama rukun hirup nu anu utama sisi sumur kalangan gereja ini mepaha sumur umur kenang api lana krina nyawang rohangan kahayang katresna deudeuk kamelang gerak-gerak kang acung katresna deudeuk kamelang geus cenah ngadondon deui cek Mang Acung hari riana mika eli nyaratkan tali kasih galindang nami kakang nyaratkan tali kasih nyaratkan tali kasih betah ini nanti ngalilipur pikir bingung ker bingung maha ker bingung di kantun mulang rek di juk-juk kuku jauh rek di
Ade basa de budi tolaten rejeng kumati gerak-gerak pahaja tolaten rejeng kumati dina seni ati sang sang badan
panutan urang ka Gusti. Numur bengawan. Wale sote lamun kanu saurang kanu sanis abdi ali abdi tohoyong doh mayati sanos diolok-olok abdi ma wantun disumpah sumpah no mantak mahalana jandi pundutnya umur pajat kali ibu panganten suka lilan jeung anjeunna lamun anggang anjeun teu wale ngalangkang pahajat pilarai sok jauh tina panyawa balasia mana selirano gencang gera-gera mayati nei balasia mana selirano gencang wajanglah emut kasauranan asok matak ngeteliati geni sok matak ngeteliati cena pacar rek ngahiji jang jihiru rek sati urang dia jang jihiru rek sati najan bari gogonjakan jangkos hate tajan kaubaran sumilir angin samudra asa nembakan dada nakuring kedah kumaha awawan kali tetehna kuring atos ayah nuboga rumah kemana
Nyomponan kahirupan mun orang elia wiwitan tang tumo kamalina sok make aturan pahajat segala rejeng jejehan
bagerna pangantin anu soleh kasih manehna kade neng desi mangsa kuring tepuk lawung geus anyar deui wae geterasi ngajajantung sangka mayati geuning tersangka asih teh geuning sakuring tepuk lawung
Jamu alas paling
mana jamalas dapari mana sulawas kuluki dadi sulawas kola kedana ali-ali lamatane ali-ali lamatane diganti lara tane mayati ali-ali lamatane diganti laregeni diri mekini minta dibumala darma wawayangan wae ragap taya Bye.
olotrio dan juga make. Sore jalan-jalan berhenti
tukang kok berani nganggo kacamata ribet entas sok pun etak gular gilar kanu erang mak yati sebelumku padahal tukang gong sanes ka tukang bonang sanes ka itu ka ieu aduh killer socana eta di bioskop pepanak keurangan teh karancis Allah mentai karancis hir rezeki tamoril kumis alah jang tokir mulir kumis segebrayan katingal waos palsu orang sinang sari tilas tidak gor kana panto tilas kumis tiga brus di pasar baru Yang tokir
mani gaya tukang koong jika aku ya
sari gaya bapak hajat kali buah hajat gaya sadaya nada daraya kembang kembang curah dan kembang tanjung kembang saka masaka jendong-dong Neng Desi terus SKJ namanya. Gagereha bebeja resep seni suara aki-aki gaul seni Sunda nu asli pahajat urang ke Iya, ngopi sinden nomor manis ngalah gedai aki-aki gaun mantak aringgis sokomo lamun taksir eta kusinden ma kusinden anu laluci ke canoli buah kopi rarangeyan kenjang tohir boga salaki ulah pati jang tohir diheureuyan lamun aya hiburan sok resep lalaguan orang sinasari teboga kerjajan aki-aki gaun kalahkah jadi lamuna resep seni suara pahajat kalibu seni Sunda nu asli urang sinasari urang ke thank you.
Rabeng lah. Ngeregedai matak aringis Mamah Yati. Aya Mamah Yati sekomo lamun kataksir eta kusinen Mamah Yati anu gaya kusinen anu laluci Glencanoli buah kopi rarangeyan keun Mamah Yati gaya ulah pati diheureuyan hiburan rek menta lalaguan teu boga keur jajan tala jadi lamunan pincut ku anu luci Oskado Landung Rieu Sina nongemplo hejo aduh ari panutan pahajak kali ibu diantosan tibareto daun hiris kemana om yang karone bapak hajak ibu hati jadi honcewa daun iri sisi gawir di pelan di jajah-jajah tersangka kia jadi harapan rentas di jalan dipisona
naon iris saksina nung emplok hejo Sakuri antonyawa waktu metina mengibi hati jadi honcewa nabi bita daun iris sisi gawir aduh ampun takdir kebena dipungkir berapa ting hati mau alat cara orang di dunia.
Ulah rok samutu. Ayak
tenan. Maka dek isi rek mate. La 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 sayang jong jan suka bunga jika anu batang bet pohon ka ima najan enteng rucak mojo masuk fitnah. Mana
akuarium di buruan. Walah, walah. Disuruh pun udah tadi seret. Aki ijot Mama Yati Mama Yati.
Mama Yati, Mama Yati, Mama Yati, Mama Yati. Anu mana ceria Mama Yati? Mama Yati, Mama Yati. Anu mana ceria? Mama Yati. Mama. Pokoknya mama algerin, Mama Yati jangan kabangun. Mama Yati, Mama. Anu mana? Oh, Mama. Eta kebayunan. Mama Yati. Namina sa? Mama. Hah? Sa? Mama Yati. Mama Yati. Hatur nuhun, hatur nuhun. Eta ngali bae, ngali bae. Kamana? Mama Yati. Kacai. Anu mana? Anu mana? Mama Yati. Anu mana? Mama Yati. Ibu Komar. Ibu Komar. Anu mana? Ibu Komar. Ibu Komar. Eta anu mana? Ibu Komar. Ibu Komar. Anu mana Ibu Komar? Mama Yati, Ibu Komar, Mama Yati, Ibu Komar, Mama Yati, Ibu Komar, Ibu Komar, Ibu Komar, Mama Yati, Mama. Menikimu es. Ayang Mari atas ada ijen ya. Ayang Mari masih. Mang Supi, Mang Supi. Ayah ceri, Bu Ojo. Ibu Ojo, celana mana? Ibu Ojo, eta Ibu Ojo. Di sorangan sorang aki Ojo. Ibu Ojo aki Ojo. Di nama baru, anak tengah huruf baru. Bari kahur, jawa anu kalang aku. Sedih mana na bunyung. Beda nyeri buntu. Imut kesabar hutan. Ayah di medan juang aki Ojo. Asnya. Ibu Oyo Oyo aduh aduh mana ibu yoyo kayunan ibu yoyo kapayun ibu yoyo cobi kayunan aduh mana cenah ibu yoyo diaturan kapayun angkeun sagara opa ibu yoyo ibu oyo sangsara pengasorangan kos ada ayo kene jeneng ayo mas mas duwene saku jambal da tepuk telu wonge kasep anu ditopi abi kabita hey mata-mata mata karanjang alah hey yen wangsoma aya kulane kasep aki gaul dibayar heula yeah. Joget doyan semangku yeah. Yen langsung mahawan eta kulane melu sare hari liang kamas dalian wiu ngewokan haya patepun wong kecantik anu joget
goyang semengku. Gak boleh
yuk mas doyan.